Sampurasun Mang Ade. Rampes. Aduh. Mang Ade teh urang Cileunca nya. Oh. Caket geuning. Sauna biasa. Sakayang seuri. Biasa main karinding. Oh, biasa tuh. Sok kumaha cobi-cobi. Sanes teu gaduh alat ge tiasa we tradisional. Lain teu gaduh alatna biasa, cobi-cobi. Terus cek aku. Ada aja. Ada aja. Mang Omay kumaha? Iya. Sana penampilan Mang Ade kumaha? Lumayan juga. Lumayan juga. Aduh, aduh, Mang Ade nuhun nya, aduh, Mang Omay nuhun. Kela ya. Aloy salah kadarna. Salah kadarna. Kela atuh ya. Cobi sakali deui we. Naon karinding? Mohon. Oh. Oh, eta mah teu aya alat gitu. Upami aya alatna tiasa. Insya Allah diajar heula. Mohon sih, Mang Omay suling, coba Mang Omay suling. Coba sakedik Mang Omay ya. Sakedik suling. Baru pamitan di rumah. Coba sakali we sakali. Engal atuh ih. Sok. Omay sakedik sakedik nyuling. Mang Omay hapunten nya. Iya, sudah. Urang-urang guyon, hiburan Mang Omay. Mang Ade hatur nuhun nya, hapunten ieu da aduh ya Allah. Aya mangfaatna barokahnya. Mangga assalamualaikum. Assalamualaikum Mang Omay. Waalaikumsalam.